kurang sadang serang. Guys 7 tahun dagang jeruk ditanggung. Tetang tu di mana mangkalna, no penting masalah mewah tempatna. Lamun kudu nyerita mah nyetang tu capek, nanggung jeruk ngapoe ini isuk balik sore. Baribatin desapi rangannya kudu dikumah, dengan sakitu kenyataan. Komodoi Mang Darman teh buka anak, no masih di STK. Kaperluan anak teh lo bakaci, dada gening ayo nama sakola teh segala duit. Waduh, ongkok wajib belajar, ya wajib mah tinggal wajib. Tapi hari kernu sangsara mah anger we sesak napas nyamang kita aja. Kungsi hiji waktu budak memang darman, temenang asup sekolah. Bulantaran tilu bulan can mayar SPP, Mang Darman bati ngahelas. Darek di kumah hadai puku hirup sakitu-kituna. Omo kapan dagang jeruk mah tetang, tuh hayang beak setanggungan teh. Bisa sapoe, bisa sabulan. Nyaku sapa bawah dari jalan ke pasar Mang Darman nginjem. Nginjem na kasahadei online ke tukang renten. Tegis pugu hari tetangga nama Sarwawan. Imah nungan segede kandang monyet teh surat na diborah ke. Nyatong lewas. Lamun waktu malikin lewih na teh ditangtukin sakitu persena. Tegis pugu hari tukang renten mati bahala oge lewih edan batan ucing garong. Lewe dan batan ucing garong. Karunya teing Mang Darman, eger mah hirup ka pence. Aya nu nambah ngagecet Mang Darman, boyohan tepejet. Tapi aya hikmah nu menyenangkeun. Disaprak boga hutang Mang Darman beki getol kana dagangna. Unggal poe udar ida susuganan jeruk beak. Aya bati rada leuwih rek dipake nyicil hutang. Dasar jama mun keur siang, sagala ge mata owah. Karna gobi hiji jalan, jeruk acan, payu-payu acan, kurunyung rombongan tibu. Mang Darman kate waktu lu tanggungan anak diangkut kana truk. Mang Darman bati gogonek, basa nampak keputusan yang tanggungan jeng jeruk nak kudu ditebus sakit weh. Opat poe ti harita Mang Darman niat rek nebus. Da kabeneran aya keneh duit sesa panginjeman ti ucing garong teh. Sing horeng kening sing horengan tinggal tanggunganana. Jerukna teuing ka mana? Duka dileg-leg usah. Mang Darman dong kaget Mang Darman. Hirup mah leuwih jeung deudeuh. Mun keur seuri capek seuri, mun keur jeuri capek jeuri. Tong kaget Mang Darman, bangsa urang mah rea nu aneh. Kahandap ngakalaksa kaluhur leletan. Tong pipilweun urang mah Mang Darman, bae dan duduk jamah biasa. Jeung kolot-kolot urang teh aman, hirup
sekarang tempat nanya mandi sumur skemat ketika sok mandi pemandangan surat dimasukkan ke tebus tanggungan mahnya terima kenwe mang darman dalam babi sanjel mau pergi jeruk teh tibung di perut pekir kena jeruk mah dan jeruk mahnya taruh atau suka disuk bagetong